mimani biyam min dininya kanamun wa ya kanasahinu suratul mustaqim suratul ladhina nanda alaihim ghairul maghdubi alaihim waradhdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuril dunya waddin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ilmihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatil jum'ati utawi iki iku bab martelaken salat Jumat. La tajibu ora wajib opo al-jum'atu Jumat illa ala ahli baladi angin ingatase ahli negara al-mabniyati kang den jenengaken. Walau bil jari jelas sama nesa jan ikut tetap kalawan palapah forma wil usobi atau awi ida kalat kala ono iku pihi betep ing dalam ahli jum'ah KB iku arba undang 40 yang muslimin asaki wong kang islam KB adukuro turkang lanang kabel ihroro turkang merdika albalik aldukuro kang lanang kabel ihroro turkang merdika albalikin turkang balik kabeh alopola turkang boga akal piro-piro akal almustautinina turkang umah-umah kabeh wasalimu lan sama lihi salamat ya ahli jumat kabeh minil amrodi saking ngelara wa adaril jumati lan sama lihi piro-piro udure jumat. Babu sholatil jumati iya bab bani nerangkan sholat jumat lahiyari sholat jumat abdulus sholawati pang abdul-abdulna diantara sholat wahiyya sholatun mustaqilatun laduhro maksurun ahli hari sholat jumat sholat sholat anu mustaqilatun anu dicapot tina duhur maksurin tapi sholatna anu dikosor duhur anu dikosor maksud diringkes aduhur makan 4 rokaat hari sholat jumat mah 2 rokaat di anahu layuk di anha wali kawali umar anaha tamamu bayru kosrin karena dawan usaidina umar radiyallahu anhu anaha sanyanyana sholat jumat yata tamamu bayru kosrin hiji sholat anu sampurna tanpa dikosor maksudnya kumaha nyangan 2 rokaat ala lisani nabi yukum anu disampaikan melalui lisana nabi-nabi maranekabe la tajibu taina ngarangkeun farduna jumat la tajibu teu wajib non al jumatu jumatan illa ala ahlil baladi kecuali ka ahli kampung eta. Jadi tiba na kewajiban jumat teh ka jalma anu ka ahli balad ahli negara eta al mabniyati eta negara atawa kampung atawa desa anu dijenengkeun anu dijieun walau bil jari di soksana jantung pala pakorma atawa awil kusobi atawa kuawi lamun temaya nantaya desa atawa lembur ke ahli lembur lembur eta si lembur eta teh di naun di adeg kenana teh di tempat kenana teh ente muluk-muluk lah ngan saukur ku pala pakorma atawa ku awi wajib. Ida kana jeung deui di mana bukti fihim eta ahli lembur eta teh arbauna 40 minimal. Jadi ahli Jumat teh anu ngesahkeun namanya eta 40. Sabab di annal hadal adad karena sanyanya eta bilangan fihi 40 teh kamalun bilangan anu sampurna. Bilangan anu sampurna walida karena zamanun bu isal ambia jeung di ningali dina bilangan eta mah walid karena ningali bilangan eta karena zamanun bu isal ba'sul ambia diutusna kang para nabi diutusna para nabi nyata dina umur 40 kanjeng nabi di ketika anjeuna dilantikna jadi rasul ari nabi mah geus puguh tiba heula keneh satu acan nabi Adam ana nabiyun wa Adam bainal ma nya ari kami nabi ketika nabi Adam antara cai jeung taneuh cek kanjeng nabi ta ari karasulanana nya eta ketika umur 40 tahun
Wakodro mikoti Musa jeng di 40 teh bilangan ketika Nabi Musa naon riadoh ka Gunung Tur Sina 40 poe. Wal Jum'atu mikotul mukminin, hari Jumat eta mikotna jalma mukminin. Yang di wajib Jumat teh minal muslimina ti jalma Islam. Jadi teh sa Jumatanana di mana eta jalma teh jalma kafir. Adukuri yang di syarat rupar duna Jumat teh adukuri kudu lalaki. Al ihrori bari jeung eta si lalaki teh merdeka. Jadi 40 jelema nya 40 jelema tebali jeung 40 jelema teh lalaki kabeh bari jeung merdeka kabeh. Mana 40 jelema di dieu teh bing bilangan secara kualitas, bukan bing bilangan ngan saukur 40 weh unggul. Sabenerna mah 40 jelema teh sebab di dieu mah dina masalah 40 ieu teh wajib ngadegkeun Jumat, lain wajib Jumatan tapi wajib ngadegkeun Jumatan. Ari wajib kan aya dua, eta teh aya nu wajib ngadegkeun Jumat, aya nu wajib Jumatan. Mana nu wajib Jumatan? Modelkeun jelema nu mangkat ti imah kalembur batur teu niat 4 poe, teu niat ngendong 4 poe. Wajib bagi manehanna Jumatan. Tapi bagi ahli lembur anu jumlahna ieu 40 orang kasebutna wajibna wajib lain wajib Jumatan tapi wajib ngadegkeun Jumat. Wajib ngadegkeun Jumat matakan bilangan di dieu bilangan kualitas. Maksudna secara umum per orangna di antara 40 orang ieu teh nyaho kana masalah Jumatan, bab Jumatan, syarat sana Jumat, parduna Jumat, minimal apal karena rukunna sholat, ngabatalkeun karena sholat. Jadi kudu jalma nu 40 jalma ieu teh kudu jalma nu faqih. Nyaho kana minimal kana ngan saukur sebab sholat hungkul itu. Baligina anu al irori anu merdeka. Merdeka teh seperti bangsa urang jelema kieu yeuh, I merdeka nu kieu. Lain abid, lain hamba sahaya. Albaligina anu baleg. Ari balegna berarti lamun dilalaki geus umur manjing 15 tahun. Atanapi sateu acan umur can nepi kana 15 tahun tapi entos ngalaman ngimpi jima atawa tos ngalaman kaluar cai mani eta baleg. Alukola sarta eta kudu baroga akal. Nu 40 jalma ieu teh kudu baleg, kudu lalaki, kudu merdeka sarta kudu boga akal, cager waras akalna. Misalkeun aya 40 jelema pas nya nu Jumatan teh tapi salah sahiji anu kencleng. Misalkeun si jelema teh dina di antara jemaah teh maka teu sah. Teu sah Jumatanana. Jadi kada 40 teh baroga akal. Al mustautinin jeung deui ahli Jumat teh kudu naon? Kudu cicing di eta tempat. Maksudna kudu warga setempat. Jumatan teh jadi teu meunang warga anu lain. Teu meunang. Contoh modelkeun kieu lah misalkeun di pabrik ngayakeun Jumatan. Tah eta lamun teh mah karyawan-karyawanna orang luar kabeh, mangkan teu sah Jumatanana. Teu Jumatanana kecuali lamun teh mah di dinyana di sekitar pabrik eta aya orang dinya asli minimal aya 40 jalmi. Anu ngesian eta masjid nembe nya nembe anu sanesna ngiring sah ngan sana sah ku kababawa. Lain masalah sah ku inikod, lain masalah inikod teh anu kabundel 40 jalmi teh eta inikod disebutna. Kudu mustautin yen kudu aya orang dinya na atawa modelkeun di sakola deui di sakola ngayakeun Jumatan bari jeung eta nu Jumatan teh warga murid-muridna lain orang dinya, aya orang bunder, aya orang majalengan, orang munjul sagala jejara rauh eta teu sah kecuali kudu aya orang dinya na 40 bimahal iqomatiha dina tempat cicingna eta Jumatan.
Wasalimu minal amrodi jeng di sarasan jeng deui sarasa wasalimu minal amrodi jeng deui parduna jumate wasalimu minal amrodi kudu saralamat ieu warga anu 40 orang teh minal amrodi tina gering penyakit lahir. Lamun teh misalkan aku ayeuna mah meureunan dibandingkan ku ayeuna mah lamun teh mah sacieu godogan ieu corona. Misalkan benang ku penyakit corona, ah ulah ngadegkeun Jumat nya da sabab naon galering ari lemburna masih kene sehat mah jonana ngaran di mah hijau nya jonana zona hijau teu kudu nutup masjid teu kudu nutup Jumatan teruskeun Jumatan mah ari di urang mah kan teu balener kitu can ge puguh wargana benang ku penyakit ayo kelakah main tutup wae. Wa adaru jumati jeung kudu salamet tina udur-udurna Jumat. Mana naon ari udur teh? Udur teh hiji pagawean atawa hiji kajadian anu mantak jadi dihampura di mana ninggalkeun urang kawajiban eta udur disebutna. Min hari antawisna udur teh mana al-istighol bitajhizil mayit seperti naon al istighol katungkul kasibukeun ku nguruskeun mayit. Nguruskeun mayit anu emang mungkin saking ku loba mayitna meureunanya. Sawarga kabeh nguruskeun mayit. Misalkeun eta mah teu kuna naon teu Jumatan oge. Watasihu jeung lansamali hesah ya Jumat minal mamaliki saking piro-piro abid wasibyani lan samalihe bocah wanisa'i lan samalihe wong wadon taban karena anut iha ula'i maring ikilah mengkonon-mengkonon arba'una jeng diwatasi husah jumatan ayol jumat-jumatan sahwaib kasaha minal mamaliki kahamba saya cek tadi kan tesah maksudnya kumaha di dia wasibyani kayak dipayun wasibyani jeng di sah jumatan wasibyani pikeun budak leutik wan nisa'i jeung awewe ngan sahna di dieu teh tabaan liha ulai karena tabaan kaha kanu 40 tadi milu kanu 40 sahna teh sahna lain ku sabab sah ku inikod tapi sah ku sabab kababawa ku nu 40 ieu lamun teh mah nu 40 ieu na kurang hiji. Misalkan aya jelema teh 40 urang, tapi salah sahijina aya budak leutik anu teu acan balik. Tah teu sah kitu mah, tapi lamun 40 pas teh aya saurang aya budak leutik jadi 40 hiji. 40 na inikod anu hijina tabaan eta mah sah. Atawa awewe misalkan hayang emansipasi cenah hayang milu Jumatan pek wae. Menang bukan berarti sunat, bukan berarti wajib, tapi menang. Ayo menang mah kan di malayu sabuala palihi walayu apabuala tarki dipigawe teu menang ganjaran ditinggal oge teu matak jadi siksa teu matak jadi doraka dangaranna mubah. Jadi teu sunat-sunat acan awewe milu Jumatan kan misalkeun aya diurang misalkan aya awewe hayang milu Jumatan antong dilarang ada hukum syara oge dimenangkeun awewe Jumatan dengan syarat nu 40 ieu kudu aya penentuan jadi nu 40 ieu penentu karena masalah sahna Jumatan atawa henteu sahna lamun hay awewe hayang milu Jumatan berarti 40 ieu kudu aya 40 lalaki ieu kudu aya atawa budak atawana di misalkan di lembur sejen salah saurangna aya 40 jelema nu Jumatan teh pas tapi salah saurangna di antara 40 teh lain berasal di lembur eta tapi di lembur sejen ngadon ulin jadi musafir nya ulin manehanana terus Jumatan di dinya henteu sah da sabab eta naon kurang ti 40 jalmi misalkan deui lah kan ayeuna mah keur ieu nya keur rame masalah tukeran imam teh imam di lembur ieu imaman di lembur itu ngimaman di lembur ieu
karena ini makar itu nya ustad-ustadnya diieukeun lah di di segi tukeran imam gitu. Dan misalkan gajian dengan gitu tekunah naon bisa menang wae masalah itu, tapi menang wae ngan padahlah montema jamaah na kurang ti 40 jejeg 40 teh jeung imam sajana 38 orang-orang dinya 40 teh imam di lembur batur eta henteu sah jumatanana. Pami jarak mukimin ka masjid sabaraha kilometer? Jarak mukimin ke masjid teu aya ukuranana, masalah eta pokona di lembur eta we. Jadi ka Cigedogan biasa kitunya. Masjid eta. Tah eta mah jarak kitunya di baldah, berarti lain mukim lebetna baldah. Baldah di dinya mah nya eta aya ukuranana lain ku masalah jarak tapi ku ngida usauti. Artinya ku pangundang suara, ku ngegero. Lamun kira-kira urang gogorowokan kacik gedogan itu nepi mual di speaker ada nepi ya ku, tapi ngegorowok naon tau ngegorowok anu teu make alat nya anu biasa tanaga urang. Nah kudu kitu tah mangka eta batasanna eta aya deui aya deui dina kitab sabdina mah nerangkeun masalah baldah di dinya teh nya eta batas desa. Misalkan antara patung kuda jeung urang teh aya batasanna jalan eta eta. Nah, eta atawa misalkan solokan bisa dijadikeun patokan batas lembur. Atawa na deui lamun teh eueuh ku ayana ulina budak laleutik. Eta ge bisa dijadikeun patokan ukuran urang jeung itu teh beda lembur. Contoh misalkan budak lembur ieu sok arulin tara ka budak lembur itu. Lamun tara berarti beda. Jadi geus kaasup naon? Baldah. Jadi beda deui gitu. Beda kampung lah. Jadi henteu batasanana geus eta batasanana geus kitu. Lamun teu aya tah modelkeun urang jeung babakan sawah kan geus beda lembur. Geus beda lembur. Ngan sah-sah wae misalkan urang rek jumatan ka babakan sawah anu ti babakan sawah arek jumatan ka urang. Sah-sah wae dengan syaratnya eta tadi nu 40 ieu kudu aya. Lamun 40 ieu teu aya dosa gede. Contoh di lembur urang teh ngan sahur 40 jelema lalaki teh jumatan teh kari-kari urang jumatan di Masjid Arab. Tah eta karma teu sah nya di dieu urang dosa gede. Menang dosa gede soalna ngamadarakeun batur. Nya ngamana ngadorakakeun ban kitu teh. Kecuali mun di dieuna aya 40 urang nya 40 urang. Apal dia de? Kumaha? Lamun urang berjamaah di Masjid Arab 40 jumatan gitu. Ya bakal bohong jadi mah itu langsung. Ya mangga wae. Ya mangga wae nya tadi mangga wae rek kitu wae geus gagah sorban geus eta. Nah eta nu 40 ngan eta nu di lembur urang tuh aya 40 urang anu ngesahkeun. Ari ceuk guru mah 40 ieu teh nyaeta 40 kualitas cenah mentakan sabenerna mah kudu salat zuhur teh. Nah sabab naon nih dan ningali syariat mah mana aya sih jelema 40 urang di urang anu berkualitas aya teh sakitu jelema kitu. Budak pangajian wae ya, belum tentu ararapal masalah Jumatan. Budak pangajian wae ngansaukur ngaji geus kitu we. Dinya hukum Jumatan. Dinya hukum Jumatan kos kumaha. Mana kan ku zaman ayeuna mah ku zaman ayeuna mah bisa jadi fardu salat duhur teh dibakana ka parduan bisa jadi. Lamun teh mah terbukti emang di lembur ieu teh kurang ti 40 jelema nu berkualitas. Lamun di ieu nya guru abdi nu di Wanayasa di lemburna di Majalengka make pola. Polana kumaha? Dina salembur ieu teh dina salembur teangan 40 jelema terus 40 jelema itu ditatar dina masalah rukun salat dites. Lamun teu apa dibere ilmu nya bahkan nepikeun unggal Jumatan teh dibayar 40 ieu teh
Ya, jadi supaya nah saking ku apik-apik teh supaya ngesahkeun karena masalah Jumatan eta. Ya nu 40 ieu di bere nyaho karena masalah bab Jumat, parduna salat, rukun salat, pokoknya bab fikih we. Khususnya dina masalah salat. Dieukeun heula di heuneung nyunggeus nyaho meureunan heuh syukur anu teu nyaho di bere nyaho. Bahkan unggal Jumatan teh digaji. Ieu teh 40 jelema ieu teh. Pokoknya khusus we eta. Jagoana lah mencek cari menjadi jagoan dina Jumatan teh. Kalau di jadi doga di dia kasih tahu deh. Nasa anu rek mayaran. Modonaturna. Ya urang mah. Tadi Majalengka nya guru abdi nya ngatakeun mungkin ka kitu. Dia lah bener ngarti kan apa Jumat ini teh pocet aya teh. Pati dia ceramah ngobrol ini pada ketemu kerja ada masalah terjemahan khotib gue bahas sarang terjemah tak eta ayat dua kaol ayat nunga mengenangkan ayat nunte ngan dina sapina dina kitab iyo nyeria dua badiah nya tetep kan rukun khutbah teh bil arabia ti kudu ku bahasa arab eta geus jadi rukun hukumna ya geus saklak meunang ku bahasa goyerol arab sal berarti bahasa ajam dengan syarat emang jelema-jelemana teu bisa neangan ilmu bahasa Arab, tidak bisa mempelajari bahasa Arab kusabab jarak nu terlalu jauh, kampung anu terisolasi, kakarak menang Jumatan ku bahasa Indonesia atau ku bahasa Sunda nya menang. Ngan ku jaman ayeuna mana aya nu kitu. Urang rek ngakses ilmu naon wae ge dina internet gampang. Ayo nama, mantap lo bodoh nu ma'adur zaman ayo nama. Tangan ayah emang kemurahan diantawisnya sapalihna ulama deui anu ngameunangkeun hayuwae ku bahasa Indonesia kecuali rukun khutbah nu lima ulah di Indonesia keun. Modelkeun mana? Alhamdulillah. Terus maca sholawat, maca ayat, terus wasiat, terus doa. Tanu lima iya we, ulah diterjemah we. Nulima ieu. Mereka kahiji maca alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Ulah diganti. Ari kembayar diterjemahkeun mah, ngan ulah diganti. Misalkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah. Langsung ka dinya teu maca alhamdulillah rabbil alamin, teu kitu heula. Kaduana bieu teh naon? Shalawat, maca shalawat ulah diganti ku bahasa Indonesia. Semoga rahmat nan dan salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah diganti eta kudu aya bahasa Arabna. Geus katiluna maca ayat Quran. Kudu ayat Quranna gelempengan dibaca ulah naon ulah di bahasa ulah diganti ku bahasa Indonesia. Ari diterjemah mah kembae ngan aya leuwih apik deui. Lebih ketat deui nya mere peraturan anak memaca nate menerjemah kena sakadar rasa kitu jadi ulah dileuwihan nerjemah kena teh ulah dileuwihan geus sakitu kitu misalkan bismillahirrahmanirrahim a'udzu billahi minasyaitonirrajim aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk geus sakitu kasok aya nu nerjemah kena teh sok dileuwihan nya nerjemahkeun Quran teh terus terakhir mana wal wasiatu usikum wanafsi bitaqwallah wasiat kalayan takwa taeta ulah diganti ku bahasa Indonesia temenang kieu aku berwasiat kepada kalian semua hai para jemaah bertakwalah kepada Allah henteu bahas eueuh kieu wa ittaqullaha haqqa tuqatih atawa usikum wanafsi bitaqwallah eta kalimana terakhir ngadoa ka jalma muslimin muslimat pikeun jalma muslimin muslimat muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat eta ulah diganti ku bahasa Indonesia mantakan abdi mah dina masalah ieu mah henteu keukeuh-keukeuh teuing da loba kawalna ieu kitu ketika ayeuna aya ustad nu sanes hayang naon teh hayang khutbah ngangge bahasa Indonesia aya warga aya nu protes. Warga anu protes sakali-kali mah cenah peupeureuhan urang teh ngaji teh tara atuh Jumatan-Jumatan. Heuheuh gatu ari hayang kitu mah nya geus si ustad eta. Cek abi teh ka DKN ustad eta sok geus taekeun ari geugeuh keuting hayang kitu mah. Akhirna naek anjeuna nya masih mematuhi kana protokol nu tadi alhamdulillah. Nya anjeuna ge langkung terang meureunan. Ustad aya oge. Alhamdulillah masih kana sok sanajan teh khutbahna diterjemah. Tapi
anu tadi nu lima ieu masih kene diarabkeun. Maka kengeng. Jangan ari abi mah keukeuh rek milu ka anu jadi guru eta we abi mah geus sakitu. Guru kitu lah geus kitu jadi abi mah. Ngarti rek henteu kitu. Wajib. Da teu wajib ngarti da dina salat wae ge teu wajib ngarti kitu. Teu wajib ngarti dina salat wae oge. Sedangkan ieu dua rakaat. Wajib mah dengekeun. Wajib ngadengekeun 40 urang. 40 urang ieu minimal kudu ngadengekeun sadayana. Lamun aya nu nundutan hiji misalkeun ieu. Tu 40 orang teh jeung imam. Berarti sesa 39. 39 makmum wajib kabeh ngadengekeun 39 ieu tah. Salah sahiji we nundutan, geus gugur kabeh. Gebugan misalnya ria ge beres di mata anda rahasia gitu. Mulai nu budak eta gering kita mundur. Kan teh mundur, kan bieu kudu benen teh salima nya kudu kudu salamet. Salamet nya pe. Wassalimu minal amrodi. Tah ieu can kabah wassalimu minal amrodi kudu salamet dina gering. Di antarana tadi lamun misalkan kejadian kitu teu sampurna nya mending ngadegkeun salat zuhur. Berarti salat zuhur hukumna lain mubah deui tapi wajib. Ya. Tapi wajib misalkan kajantenan gitu atawana kajantenan misalkan Jumatan dilarang ku pemerintah. Saurang teu meunang langsung heureun wajib ngusahakeun. Sabisa-bisa urang, sabisa-bisa urang. Misalkan bisana kakumpul warga teh ngan saukur 10 urang. Geus pe milu ka imam anu ngameunangkeun Jumat kurang ti 40. Aya aya kaul imam nu ngameunangkeun saperti kitu. Geus we kitu. Kajenting 2 urang tang ge keber sa ihtiyat salat zuhur. Kitu kajadianana. Jadi ulah make kekerasan gitulah urang misalkeun urang ditentang ulah salat teu meunang salat Jumat, urang ulah sarwana kembali ngalehan. Karena aturan pemerintah geus bae sok tutup masjid urang neangan Jumatan di tempat sejen. Misalkeun di madrasah di mana anu teu kanyawan ku pamarentah. Sabaraha urang ayeuna saayana we. Saayana urang Jumatan di dinya entos kitu. Meureunan lamun teh pas 40 atawa lebih nya syukur nu aya berarti sah ka Jumatan, gugur kewajiban. Lamun misalkeun kurang dari 40 nya geus urang milu karena kaul imam anu ngameunangkeun Jumatan kurang ti 40 orang, tantos itu orang ihtiyat netepan lohor itu carana min amrod wa adaru jum'at wa tajibu aidun ala kulli mukimin wallahu a'lam.